Pemerintah Bogor rancang bakal ngalarapkeun deui pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM level 3 sa Indonesia di akhir tahun 2021. Eta rancang teh dicindekeun keur nyingler ngajauhna kasus COVID-19 dina prenatal turta taun anyar. Patali jeung eta, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun pemerintah Provinsi Jawa Barat bakal tuhu kana aturan ti pamarentah puseur. Sangkan kasus anu ayeuna arang bisa terus dikadalikeun. Luyu kana putusan pamarentah puseur, pihakna bakal nyinglar riungan sangkan kasus COVID-19 moal mahabu deui. Cek Ridwan Kamil, sasalad COVID-19 tacan pungkas. Najan ayeuna jumlah kasus COVID-19 turta bor atau bed occupancy rate di rumah sakit ngurangan. Anu pang pentingna kasus COVID-19 mimiti arang, turta kudu dikadalikeun salawasna. Ulah tepika bagja kaleuwihi tepika kasusna mahabu deui di akhir tahun 2021. Kukituna sakumna pihak kudu waspada turta disiplin ngalarapkeun protokol kasehatan. Pangnak itu keur ngadalikeun COVID-19 teu bisa dilakonan ku sapihak. COVID-19 teu bisa ukur dikadalikeun ku sadaerah, tapi kudu lintas daerah tur kudu sarendeuk saegel sabobot sapihanean.